Allahu ma'i, Allahu syahidi, Allahu nadirun ilayya. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yu'limuka eta. Laman sabaraha? Ma'siyatun awrasat dhillan wabtiqara khairum min ta'atin awrasat izzan wasdiqbara. Ma'siyatun ari maksiat awrasat anu ngawariskeun eta maksiat dhillan kana hina wabtiqara jeung kana fakir eta khairun leuwih alus min ta'atin tina taat awrasat anu ngawaris eta si taat teh izan kana gumede wastikbaron jeung gumede. Adzil ari hina wal ibtikor ari jeung fakir eta min sifatil ubudiyah tina sifat kahambaan. Wal izz ari mulia wal istikbar takabur eta munaqidhani anu melawani laha kana eta ubudiyah. Li'annahuma karna ieu eta izin istikbar eta min sifatir rububiyah tina sifat kapangeranan. Wala khaira alus bitaati dina taat idza lazima di mana-mana netepkeun eta si taat lazima tatkala netepkeun anha tina eta taat apa sayun hiji perkara mimma tina perang yunakidu anu ngalawanan eta simate sifatil ubudiyah kana sifat ubudiyah. Liannaha karna eta taat lianna karna eta si naon tadi lianna karna eta si sifat rububiyah tadi tuhbituha ngahancurkeun kana eta taat wa tubtiluha ngabatalkeun kana eta taat. Kamala mubalata sacara teu diperdulikeun bil maksiyah kana maksiyah idza lazimatha di mana tepi kana eta maksiat teh apa sifatul ubudiyah sifat kahambaan. Liannaha kana eta sifat ubudiyah tadi ayadhan hale malih tamuha ngahapus apa sifat ubudiyah kana maksiat wa tuziluha ngahilangkeun eta ubudiyah kana maksiat. Jadi maksiat anu ujungna jadi urang hina, jadi ujungna urang fakir, itu hakikatna mah henteu maksiat gitu. Hakikatna jero nama teu maksiat. Gitu. Taat ibadah nu ujungna urang mulia, ujungna urang rasa takabur, itu hakikatna mah lain taat. Hakikatna mah maksiat. Itu bisa salah pengertiannya. Jadi lain maksiat leuwih halus maksudna lain. Lain taat itu eleh ku maksud lain. Maksudna mah taat anu ujungna jadi takabur, jadi gumede, jadi ngerasa agung, eta lain taat gitu. Lain taat. Sabab disebut taat teh ya urang beuki ngarti kana kondisi urang, ngarti kondisi pangeran urang. Ari kondisi urang nu hakiki nyata hina, apes. Kondisi pangeran urang nu hakiki nyata agung, mulia gitu. Gagah yang sajaba-sajabana. Sarua ilmu ge kitu. So kabayangkeun.
Nu pernah malah santren kumaha rasana teh ilmu tah. Eta ilmu mawa urang gagah mulia mawa urang hina. Tinggal kadiakeun karinyakeun sarwakeun. Ilmu jadi sabab urang rasa hina. Nah, berarti teh ilmu napi teh ya itu. Namun ilmu urang jadi rasa sabab jadi rasa mulia berarti ilmu teh ilmu su teh ilmu madarat teh ya. Ilmu penyakit bahayanya. Kedah bener-bener jadi patokan ya, patokan ke urang tong ragu sedikit pun sabab ilmu ieu mungkin ya, mungkin anu ya lamun dunya rek diruksak teh mah nu dicabut mangna dicabut ku Allah. Jadi pun bener patokan bisi susah urang neangan. Jadi patokan di ilmunya, ilmu ubudiyahnya, ilmu ubudiyah. Qala Abu Madyan, Sayyid Abu Madyan anhu inkisarul asi ari susah hatena jalan maksiat eta khairun leuwih alus min sulatil mu'ti daripada gumedena orang bertaat. Karena Sayyid Abu Abbas Al-Mursi radhiyallahu anhu kasirar rajai loba ngarap-ngarap libadillah ka hamba Allah al-ghalibi anu ngalindi alika ibad al-ghalibi anu ngalindih alaihi ka eta Sayyidi Abul Abbas nya kasir raja libadillah kasir raja al-ghaliba al-ghaliba ka ngalindih alika eta Sayyidi Abul Abbas naon suhudus irrahmah nyaksikeun luasna rahmat. Wa kana ieu Abul Abbas teh yukrimun nasa ngamuliakeun manusia teh ala qadri rutbatihim tergantung martabatna nas indallah munggu Allah hatta innahu satna ieu hatta annahu sanya melama satuna ieu Ibnu Abbas rubbama dahula terkadang asup alaika Ibnu Abbas mutiun jalma tukang taat tapi palaya bau teu peduli Ibnu Abbas bikasih muti rubbama dakhala terkadang asup oleh Ibnu Abbas apa asin jalma tukang maksiat pakramahu dimulia kamuliakeun Abu Abbas ka eta si asin gitu. Ibnu Abbas gitu. Kadang tukang ibadah teu dipadulikeun, kadang tukang maksiat diistimewakeun. Li anna dzalika ta'a karena eta nu taat tadi ata datang eta nu ta'i wa huwa mutakabbir bi amali sombong ku amalna nadirun ningali lipilikeun pada melan ta'i wa dzalikal asi ari nu eta maksiat dakhala asup eta dalikal asi alaihi ka Ibnu Abbas bikasrati ma'asihi dengan banyak maksiatnya wa dzillati mukhalafati jeung hina nyulayaan eta si asi hina maksiat nasi asi jadi datang naku hina gitu lebih dimuliakan Allahu Akbarnya urang hayang amal geus hese nya der geus amal ge kieu nya begina jadi mentakan ya, memeh amal teh kudu aya ilmu teh diantara ilmu teh ieu nya jadi urang teh kan wajib teh ilmu teh ilmul halnya jadi al ilmu teh wajib teh ilmul hal teh nu kieu ilmu fardu ain teh nu kieu fardu ain teh fardul wudu'i we sitatun atuh eta mah geus maklum eta mah urang salilana teh kudu wudu salilana teh teh dina waktuna we waktu rek salat wudu ari urang ngarasa hina salilana teh salilana oh nu ilmu hal we teh ilmu nu kieu urang nyaho pangeran urang Gusti Allah amulya salilana teh kudu salilana teh salilana jadi disebut ilmu hal teh nu mana nu pokona disebutkeun fardu ain teh nu mana nu pokona tuh jadi ulah dianggap ya lain fardu ain dianggap lain ilmu hal bahaya ya lamun teu disampaikan ke masyarakat orang bahaya silakan awasat orang akang pernah hiji
ulin ka hiji jelema nu gering sakarat cek manehna ada abdi mah tukang mingguan tara pernah tinggalin mingguan tara pernah tinggalin berjamaah gering sakarat aya nu siji di sakarat nu gering rek sakrek maotnya abdi mau boborokah leres boborokah bisa amal nu dibawa ka Allah diwati hampura Gusti Allah we nu hiji urang Purwakarta Cihammerang nu hiji urang Sukabumi awas teu diterangkeun awas diterangkeun anu kieu terangkeun urang nerangkeun fikih we melulu nya fikih anu kieu teu diterangkeun rusak masyarakat urang jadi bodoh nya masalah bab hatena bodoh. Alhamdulillah subhanallah. Jadi kahijab ku mingguan kahijab ku berjamaah teh naon hartina lamun teu jadi sabab urang hina teu sabab urang fakir ka Allah teu sabab urang ngarasa butuh banget ka Allah ya pentingnya terangkeun ku urang nya ka awak urang terangkeun cenah nyahoeun ya santri urang ya dulur urang pamajikan urang cenah nyahoeun gitu ilmu kitu li'anna dzalika wa qad tabaqta was isihla apa mislu hadza upama iki qaul muallif ing da qauli nalika umum muallif la ya'dhumu dzanbu la ya'dhumu teu gede apa dzanbu dosa ing daka sanding sira udmatan kalawan gede tasudduka anu nyegah apa udmah ing sira an husni dzanni billah tina alus sangka ka Allah famin hadzal makna teh makna teh ma'ruya an aban bin Iyas ya di Aban bin Iyas annahu Aban bin Iyas qala dawi Aban kharajtu kaluar kaula yauman hiji poe min ing di Anas bin Malik radhiyallahu anhu bil Basrah di Basrah Anas bin Maliknya sahabat anu rasuk panjang yuswana nu ngahodaman Rasulullah ya, termasuk sigorus sahabat di yuswa 7 tahun terus dititipkeun ka Rasulnya ku ibuna tira ngahodaman Rasul Ra'aitu ningali kaula janazatan ing janazah yahmiluha gawa ing ieu janazah sapa arbaatun 4 jelema minar jinzi ti kaum Inggris jinji walam yakun ora ono mahum sate arbaah sapa rajulun ahor lalaki nu sejen ningali kaula aya hiji janazah cik Aban ya dipikul ku 4 jelema urang Perancis urang Inggris gitu bari teu nu sejen deui pakul tu ngucap subhanallah maksud Allah bisukil Basrah di pasar Basrah wa janazah muslim la yusayyuha ahadun teu digiring ka eta janazah ahadun di jalma pala akunanna yakti jadi ingsun itu khamisahum nu kalimana jadi ulah musliman teuing lah kudu aya muslim saurang mah kitu manya janazah muslim diiringkeun ku jelema lain muslim pan moal enakeun gitu maneh ngiluan cenah sorangan jadi kalimatna mamado itu tuluy kala init mahum sarta eta si arbaah palama wadauha samangsa nyimpen sapa arbaah ing janazah bil musalla qalu ngicap ieu si arbaah ilaika kaula taqaddam hareup anjeun fakultu angtum aulabi kamu lebih utama bihi karena taqaddum faqalu ngucap nu arbaah tadi ka kulluna sawa kami sarua kami di kabeh lain Islam kabeh fataqaddam tu kala jadi imam kahareup salat itu salat alaihi ka eta si janazah wa qultu ngucap kaula lahum ka eta anu 4 tadi janazah tadi ya jinji mal qissah mang kumaha ceritana faqalu nyarios ieu anu 4 iktaratna til kalmah
kami mah disewa gitu. Ngantri nya teh disewa ku awet. Jadi nu tadi teh lain ngahajang nganterikeun tapi naon disewa. Qala faqa'adtu kaula calik hatta dapanuhu sampai ka mendem nu opat tadi kana jenazah. Palamma kana ba'da sa'ah saenggeus dipendem ba'da sa'ah saenggeus sakedeung ya insarapat maka init sapatil karmaah eta awewe wahya tadhak bari seuri pada khala qalbi asup kana hate kaula oposeun siwiji-wiji pakultu kaula ngucap la yunjiki illa sidku illa sidku la yunjiki mau nyelamatkeun ka anjeun hei cewek gitu nya illa sidku bisa bener penasaran naon ya cenah ahbiri ni coba beritakan kepada aku ish al kisah bagaimana ceritanya pakolat maka berkatalah ini si cewek si mar'ah inna hada ibni ieu teh anak saya ma taroka sayan minal ma'asi teu ninggalkeun hiji perkara oge tina maksiat jadi maksiat naon wae pokona janda dihabek mabok jalan maling mau naon wae ngaran maksiat dijalani Allah illa palahu kecuali midamel ada maksiat pamaridha gering weh mung du salah sati ayam geus tilu poe meureun paqala ngomong kieu tah si ibnun teh ya ummah hei ibu idza mutu di mana-mana kaula pae palatuh biri biwafati ulah dibejaan ya saha wae kaula geus wafat jironi kata tangga ka abdi fa innahum la yahdurun moal dari kendarata janajati kana janajah kaula wa yasmituni mereka bakal nyararekan ka kaula wa yasmituna bimauti mereka bakal nyararekan kana maut kaula waktu bi tulisnya ala khatimi dina naon dina cincin kaula hadza nu ieu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah waj'alihi jadikeun ku salira ibu kan eta khatim ala kapani nakapan kaula simpen nakapan pala Allah mudah-mudahan Allah yarhamuni bi asih ka saya wadai tuluy simpan ku salira rijlaki naon kana sampean salira ala khaddi na pipi kaula wa quli ucapkeun ku anjeun hada jazaa'u man asallah ieu balasan ka jalma maksiat ka Allah paidada pantani di mana-mana salira ngubur saya parpa'i yadaki biadik yadaiki angkat ku salira dua panangan salira ilallah ka Allah gitu nya wakuli itu omongkeun ku anjeun inni raditu an gitu kaula geus ridho ka ieu mayit pardi maka ridho Gusti anu ka mayit palamma mata ka geus maot paltu lakukeun ku saya jamia mau ausobi saun wasiatkeun ku anak kaula ka eta mah teh palamma ropa tu kaula ngangkat leungeun angkat yadi lengan kaula ila sama ka langit sami tu sawatahu aku mendengar dia ngomong ya. Si mayit ini ngomong bilisanin pasih lisan pasih in sorifi ya ummah sok balik hidung mak balik mak bios faqad qaddamtu ala rabbin karim Allah faqad qaddamtu ala rabbin karim abdi geus datang ka pangeran nu maha bageur rahim nu maha beresan goiru godban teu bendu alaya kasarna pa inna ma dahik tu min hada tak kalau cerita tidak masalah iya gitu nya jadi ya maksiat tuh nggak masalah sebenarnya lamun bener-bener maksiat itu no itu aya nah untuk ngaruksak adab secara taat itu ya apa-apanya ketika taat itu tidak menambahkan adabnya tata krama ke Allah Allah gitu. Ya cerita seperti itu harus diimani ya maksiat itu ya nggak masalah ketika maksiat itu benar-benar jadi sebab orang
hina, tapi hina beneran. Lain hina rasa-rasa, hina beneran, rasanya hina beneran. Nyari nu pas mah urang taat ya, taat urang itu nganterkeun urang kana hina ya. Hina. Wa minal ma'nal akhar. Tina manusia jan maruya anna rajulan min Bani Israil. Ana hiji lalaki ti Bani Israil. Ata ngadatangan abidan tukang ibadah min Bani Israil. Kitunya di Bani Israil. Pawato ala raqabatihi. Nincak eta si rajul kana kitu pundukna si abid tukang ibadah. Bahwa sajidun si Bani Israil teh keur sujud si abid teh. Pakola ngomongnya lahu ka si rajul sal abid tukang ibadah tadi irfa angkat ke maneh suku maneh. Fa wallahi demi Allah la yaghfirullahu laka. Allah moal ngampura ka anjeun. Pauha maka Allah ngawahyukeun ayuhal muta'ali hei jelema sombong alaya ka kaula bal angta bal balita anjeun la yaghfirullahu lak anu mah dihampura ku Allah. Jelema belegug nya nincak jelema nu keur sujud tukang ibadah. Di jelema belegug jelema goblok preman ngadeukeutan tukang ibadah bangunna keur sujud tincak huluna. Ngan eta salahna di tukang ibadah nafsu manehna. Si tukang ibadah angkat ke sia mau dihampura ku Allah. Dibalikeun ku Allah. Hei, sia anu mah dihampura mah. Jadi dia kenapa dia merasa dirinya mulia. Merasa dirinya mulia karena tukang ibadah, karena keur sujud dan menganggap orang yang nincakna itu lebih hina daripada dia. Jadi ibadah yang benar itu ibadah yang mengantarkan orang lain itu tidak di bawah dia dalam derajat. Ibadah apa yang ujungnya ditakabur? Wah. Ilamun lain ilmu syariatna nya lamun teu digiring ku ilmu sufi, ilmu tasawuf. Mah bisa nepi ka nya mah bisa. Berat urang. Tong ge urang nganggap tukang ibadah. Anda tukang maksiat, urang nganggap murid urang bae kudu saluhureun urang musa tos itu kan berat susah. Lamun ku Allah diberi hidayah susah. Urang nganggap susah itu susah. Nanti susah membedakan antara posisi urang mulia urang jeung posisi naon urang naon kaguruan itu kahambaan urang jeung kaguruan itu membedakannya susah. Susah seakan-akan orang-orang guru dat urang itu mulia, lebih mulia. Padahal nu mulia itu dat kaguruanana lain dat urangna gitu. Dat urangna tetep kudu ngerasa hina urangna mah. Beda kan kita ke anak nih ya, ke istri, ke anak istri kan dia anak kita, istri kita. Mulia mana anak dan istri? Mulia mana anak dan bapak? Bapak, ya mulia itu kebapaannya bukan orangnya. Kan itu susah dimengerti itu. Kalau orangnya mah tetap aja harus lebih merasa hina karena ubudiahnya harus seperti itu. Baru ke ubuwah kebapaan lebih mulia daripada itu kan sejen misah antara kebapaan dan dia beda. Itu kan aridoh itu baru-baru aja pangkat kebapaan itu. Paham tidak? Asli nama urang mah tetep kudu ngarasa hina. Depan sama merasa hina, merasa apes. Ya orang kudu gagah sebagai bapak kepada anak. Harus gagah, tapi bukan harus merasa mulia. Bukan harus merasa lebih mulia. Bolehlah kebapaannya, tapi orang tetap harus merasa hina. Nah, ini kan dalam ini maknanya dalam. Ini kan harus kita ini ya. Harus kita peroleh karakter-karakter seperti ini. Mudah-mudahan dikasih oleh Allah. Qala Al-Haris Al-Muhasibi, berkatalah Haris Al-Muhasibi sebagai komentatornya, radhiyallahu anhu li'annahu, karena itu si abid ya, nama ta'ala pasti nak gagah Allah jalla alla yaghfirullah ing yanta orang hampura sapa Allah lahu karojul liudmi qadri nafsihi ingdah karena agung derajat dirinya mungguh si
si rajul gitu. Wa inal isaah ilaihi, wa inal isaah dosanya ilaihi ka itu si abdun, si abid ya, indallah azza wa jalla, muga Allah azimah gede, layak biruhallah moal ngahampura kana eta adimah Allah limo di ibadati karena ibadahna gitu, wasyudihi. Jadi cek manehna bahwa dirinya itu orang mulia, tukang ibadah, lalu dia sujudnya itu luar biasa kan tukang ibadah. Jadi Allah cek manehna moal ngahampura ya, Allah moal ngahampura ka jalma karena naon tingginya dia, karena hebatnya dia gitu. Jadi dia langsung memberikan justifikasi ya, melebalkan diri, menstatuskan dirinya sebagai orang mulia dengan apanya? Dengan ibadahnya, dan langsung dia mengatakan bahwa Allah itu tidak akan mengampuninya karena kemuliaan dia. Waslianahu adana adimal qul indallah azza wajalla pajama baina uzbin wa kibrin, maka kumpullah antara ujub dan takabur. Ujubiyah, takabur. Ujubnya apa? Melihat dia ahli ibadah gitu. Jadi takaburnya dia seakan-akan itunya akan terus takaburnya itu melampaui orang lain. Dia itu melampaui orang lain dengan ibadahnya gitu. Jadi ujubnya dia melihat dirinya ahli ibadah, takaburnya dia merasa melampaui orang lain. Padahal ujub itu boleh enggak? Enggak boleh. Takabur boleh enggak? Enggak boleh. Ujubnya karena ujub. Dia melihat amalnya, bahwa itu amal dia yang melakukan. Kalau dia melihat amalnya itu Allah yang beri, saya enggak sujud, saya dikasih sujud. Itu kan? Saya enggak sujud, saya dikasih sujud. Tuh. Saya enggak melampaui dia. Allah yang kasih saya melampaui. Mungkin lain cerita. Nanti yang marah, yang ngomong gitu, la yaghfirullahu. Itu bukan dia, tapi siapa? Allah, lain cerita. Kamu nggak akan diampuni oleh Allah. Ya itu lain cerita, benar-benar nggak akan diampuni. Ketika dia menyaksikan yang ngomong itu bukan dia, tapi yang ngomong itu siapa? Nah itu kalau Arif ya ke sana larinya. Ente mau dihampura dosa ente. Nah itu yang ngomong lain dia, itu lain cerita. Gitu. Karena dia sudah makom panah, sudah melihat ya pada panggil yang asli. Nah, ini kan tidak, dia melihat bahwa dia itu sedang beribadah, dia ahli ibadah. Dia ibadah siapa? Dia melihat bahwa dia melampaui orang lain. Dengan apanya? Dengan ibadahnya. Berarti dua, satu ujub, kedua takabur. Dia. Jadi kalau dia melihat bahwa dia nggak ibadah, dikasih ibadah. Terus dia nggak melampaui orang, tapi sama Allah dikasih melampaui orang. Lalu dia ngomong, Abu nggak akan mengampuni dengan diampuni. Itu yang ngomong siapa? Ya bukan dia gitu. Kuntu sam'ahu ala dias mau bi itu adunah wa kuntu lisanah alladhi yatakallamu bi. Aku yang jadi lisannya. Itu lain cerita itu mah. Beda kasus ya. Nggak semua yang gitu kan. Paham tidak? Allah waqtirarin billah azza wajalla. Wa minal makna ini jami'an. Dari dua makna dan ruya anna Isa alaihissalam kharaja. Dan makna tadi ya ujub dan takabur, mudah-mudahan dijaga oleh Allah. Kita harus sangat yakin ya, kita nggak bisa terbebas dari hal ini kecuali ditolong Allah. Akan ulangi, kita harus sangat yakin kita nggak bisa terbebas dari fitnah ini kecuali Allah. Maka harus benar-benar kembali ke Allah, minta dilindungi oleh Allah dari musibah seperti ini. Karena ini kan sah-sah saja, naudzubillah ya, terjadi pada siapapun yang dikehendaki Allah. Itu kan hanya takbir saja. Ini kan faktanya kan akan sangat banyak. Jadi orang ke Allah minta dijaga, minta apa? Dijaga. Allahumma inna nas tahfiduka, Allahumma nas ta'simukanya. Min kulli ma yub'iduni yub'iduna angka, setiap yang menjauhkan darimu. Min kulli ma yuskhituna
gitu. Ya, hituka bina, dari semua yang membuat engkau bendu kepada kami. Minta bahasa Sunda, ya Allah aku minta diraksa, aku minta dipelihara dari semua yang menjauhkan aku darimu, dari semua yang membuat engkau gak senang sama aku, yang membuat semua yang membuat aku jauh darimu. Minta dijauhkan ke Allahnya, minta dijaga ke Allahnya. Orang yang kembali ke Allah, minta dijaga oleh Allah, dia akan dijaga. Orang yang kembali ke Allah, minta dijaga kepada Allah, dia akan dijaga. Karena yang jaga siapa? Allah. Kan Allah nggak mungkin nolak pemberian, minta itu nggak mungkin nolak. Ya minta ke Allah. Ayeuna merah ke Allah. Nah hati minta ke Allahnya. Ayeuna dingking ke pohon ke. Nah, ayeuna langsung minta ke Allah hayang dijaga. Tina sakabeh perkara anu ngajauhkeun ti Allah. Anu jadi sabab Allah bendu ka urang. Anu sababnya naon? Urang berpaling ti Allah. Urang sabab teu diseneng ku Allah. Minta kalah diraksa. Wa minal maini jami'an maruya anna Isa alaihissalam kharaja, keluar Isa mauhu sata Isa teh solihun, hiji jalma soleh min solih Bani Israil, ti golongan soleh Bani Israil. Patabi'ahuma itu maka nuturkeun ka Isa jeung rajul soleh sapa rajulun khatiun, jelema tukang dosa, masyhurun bil fiski, terkenal ku fasik, bihim di Bani Israil. Pako ada mangka diuk kitu eta si rajul tadi rajul saleh muntabidan halawan jauh anhuma ti eta Isa jeung rajul saleh min kasiron bari hatena pecah pada ngadua eta si rajul fasik ya. Allah taala wa qala dawuh eta si rajul fasik Allahumma gfirli, Gusti hampura abdi. Wada ngadua sapa hada saleh ieu jalma saleh wa qala Allahumma la tazma baini wa baina hadal asi, Gusti ulah kumpulkeun antara abdi jeung ieu jalma tukang maksiat. Pauha mangka masian wahyu Allah taala Isa alaihi salatu wasalam, inni qad istajabtu, aku geus ngajawab doahuma kana doa ieu jalma jami'an duanana. Radadtu dalika saleh, aku ya tolak gitu, si saleh tadi tolak. Wa ghafartu lidzalikal mujrim, dan aku hampura itu tukang dosa. Jadi dalam sedetik ya, langsung pindah ya, derajat, sedetik pindah derajat ketika tidak ada afiah di Allah. Salah satu sieuna para wali itunya, salah satunya nu dipikaskeun ke wali itu haufus salbinya. Haufus itu sieun diambil ku Allah, sieun ditutup ku Allah. Alhamdulillah, subhanallah. Entong ge sakadar ujub ya, takabur. Dohir jadi kafir weh. Kan loba jadi pendeta-pendeta tuh. Jadi kafir. Ini cerita asli aya hiji jalma nya. Ya asli sekali. Akang pernah ningali jelema aya jalma. Eta jelema teh galak pisan kana utara salat. Utara salat galak pisan. Luar biasa galakna. Ya, akhirnya apa ya? Dengan ku Allah jadi pendeta. Kita kanu terasa teh cicim. Jadi kanu terasa teh amak teresep. Nemong gagah salat gitu. Akhirnya jadi pendeta. Dicabut iman aku Allah. Akhirnya masih jadi pendeta akhirnya. Akang pernah ningali pamunten apa? Naudzubillah ya. Sing di Allah sing di pasian hidayahnya. Pasian hidayah sing pasian taubat ku Allah. Di pendeta. Nu amak kata mungkin sabab ngamak udah gitu kan tingali ka ihlasana. Karena Allah lain. Ngarendahkeun kana teu salat itu lain dina masalah. Bisi terlibat urang ku ngarendahkeun teh urang ngarasa leuwih alus. Bahwa ieu salat teh meunang urang bisa kadinya rendah terlibatna. Lamun urang teresep kana teu salat ieu parentah teresep mah urang sah. Tapi ketika orang merasa ieu urang leuwih alus sabab urang salat dan salatna meunang urang, itu yang berbahaya. Ari urang nyebut hidayah lebih alus daripada gueri hidayah benar. Ngan ari palebah urang ngerasa leuwih alus ieu salat meunang urang, urang bisa kieu teh sabab urang. Ha itu nu masalah. Tapi kan yang nerap kitu teh hese gitu. Jadi kafir. Ieu mah lain ceuk batur akang ningali. Eta asbabna kitu.
amak banget kan terus sesebret. Jadi kafir aja kan, jadi kafir. Bahkan pendeta nah. Allah, naudzubillah, subhanallah. Mudah-mudahan cing diraksa ku Allah nya. Di akang hayang eta jelema, hayang khusus di akang nya. Eta jelema asup deui kana agama Islam khusus. Khusus katanya. Apa akang karunya nya? Akang karunya eta jelema karunya. Sok akang kenal gitu. Mun akang teu kenal mah sih sabodohnya. Ngan kalau dijian kenal gitu. Mudah-mudahan asup di Islam. Dan asup di Islam. Maksudnya dijian tobat ku Allahnya. Allah. Naudzubillah. Waruyaan Sa'bi anis Sa'bi aydan anil Khalil bin Ayyub saking Khalil bin Ayyub anna rajulan sane wong lanang kana ono ieu rajul pi Bani Israil yuqalu lahu hule disebut hule nya. Halo tukang ieu muranya. Tukang ieu nya tukang jeung awewe muranya gitu nya. Hule Bani Israil. Wana jelema nu goreng mun tukang itu ya tukang cabak murah gitu nya. Likasrati pasadihi karena loba karuksakanana. Marra ngaliwat birajulin akhar kalakin sejen bi Bani Israil. Yuqallahu abid disebut abid Bani Israil. Wala ra'sil abid gomamatun dina sirahna si abid tuh gomatun aya kitu mega tu dilhu nu ngeyuhan eta gomamah ka si abid. Jadi saking ku bagusna eta si abid teh diuhan ku naon? Ku mega saya karomatan. Faqala hule binafsi. Ngomong hule sidah anak hule Bani Israil. Saya jelema brengsek ka Bani Israil. Wah ada abid dosa ieu teh abid dosa. Palaw jalastu ilaihi. Lamun kaladuk jeung eta si abid la Allah azza wa jalla ayyarhamani bi. Mudah-mudahan Allah tuh ngasih sayang ke abdi bi ku barokahna si hule ku si abid. Pajalasa diuk eta si hule bi ka si abid. Faqala abid ngomong si abid binafsi. Anak abid dosa Israil. Kaula abid dosa hada hule Bani Israil. Ieu teh tukang maksiat nu situ. Ya jadi suilaya diuk ka kaula. Paan napa mangka kitu nyegahnya si abid minus saking si hule. Faqala ngucap ieu si abid kum ngundang anjeun ani ti kaula. Diusir tah si hule ku si abid. Fa Allahu azza wa jalla inna zaman Allahumma sian wahyu kana eta zaman murhuma. Parentah eta dua jelema pal yasta'ni pal amala duana start di awal. Qad ghafartu lil hule wa ahbatnu awal abid. Kaula ngahampura dosa eta si jelema brengsek jeung kaula ngancurkeun sakabeh amal eta si abid. Dengan sedetiknya sedetik jadi hancur. Sarua urang enak kan sehatnya. Urang kan sehat kieu, datang ka jalan katabrak mobil langsung paeh. Sedetik pan. Di jalan tabrak mobil urang kan sehat among nyantai. Wah di beredahar bareng nginum di manian. Wah ayo diurus kurang tiap hari. Jebret katabrak mobil. Kumaha? Paeh. Ini sarua we kitu amal ibadah oge gitu. Naudzubillah nya teu diraksa ku Allah mah. Ya, mudah-mudahan diraksa ku Allahnya. Nah, itu aya muqaddimahna, nya muqaddimah mah tina tadi nya. Nyepelekeun kanu kudu nya. Ngudukeun kanu sepele. Ngamulyakeun kanu hina, nu ngahinakeun kanu mulya. Urang masalah-masalah nu hina dimulyakeun. Ingat nya eueuh nu hina leuwih ti awak urang. Ningali eueuh anu hina leuwih ti arah urang. Jadi sehina-hinanya apapun kita melihat yang hina tetap harus distatuskan bahwa itu gak seberapa dibanding kehinaan diri sendiri. Itu patokannya. Ayo, sehina-hina apapun yang kita lihat tetap kita harus nobatkan ya, statuskan bahwa tidak ada yang lebih hina daripada diri. Itu lebih hina daripada diri itu enggak seberapa dibanding kehinaan diri sendiri. Jadi di urang lebih non? Lebih hina. Tibatan anu hina tadi. Seperti itu. Itu dari ilmu adab tata krama. Wa fi hadis akhar. Dina hadis saja patahawalat al-ghamamah al-rasul hule. Maka pinahnya si mega tadi nu tadina tina si abid gitu kan pindah kanu si hule. Ya. Itu sejarahnya seperti itu kata Kang Asep ya.
Itu jelema-jelema nu ngahina tuh, ngahina. Akang kan dikeresakeun di Malang teh sare bae tah. Sare bae tah. Itu nu ngahina-ngahina tuh kacau nu ngahina nu baleudeut. Kacau. Jadi ya seperti itu ya. Teu nyahoun hati urang kumaha maranehna teu nyahoun. Nyahouna urang sare we kitu. Urang kan sare teh ya sare dohirna urang dohir surang sangat ngamaru. Urang akang tuh dikeresakeun kalau itu akang jahat oge mun nya. Akang kalau tuh dirizkian teu dikasih suudon ka batur. Teu dikasih suudon. Jadi kasuhae urang alus urang. Batur ka urang kabeh dikeresakeun suudon ka urang. Dipinahkeun ku Allah kan. Batur nu wiridanana urang nu geunahna. Naudzubillah-nya. Sudah cing ku Allah ditulungan kabeh. Ditulungan ya Kang munajat ka Allah pokona kabeh-kabeh nu kena kena racun itu hayang dibalikeun di ku Allah disehatkeun gitu. Kan tidak mau jadi sebab orang lain dapat, tidak mau. Ya sebab orang lain hina itu tidak mau ya. Pokoknya enggeus lah. Mudah-mudahan jadi sebab berkah sararea. Qala Haris al-Masibi innama aradallahu azza wa jalla pasti ngarepkeun Allah azza wa jalla min ibadi ti hamba Allah qulubahum Allah ing hatina ieu si ibad litakuna dapat ono apa jawarihum anggota badan si ibad tabaan ikut likulubhim kepada hatinya faida takabbara di mana gumede saal alimu alim awil abid gitu al abid wa annapa gitu jeung gitu naon keras si abid si alim ya abidnya wa tawadhu DP sepa al jahil ya bodoh awil asi gitu tukang maksiat wa dalla ngarasa hina haibatan lillah karena sieun ku Allah aja wa puriko dipisahkeun antara dona minhu ti Allah bahwa mangka utai si jahil itu atwa'u leuwih taat lillahi azza wa jalla minal abid tibatan abid awil alim atau alim biqalbi ku hatina si jahil ya jadi jelema jahil bodoh itu alim jama jahil bodoh tapi hatena hina ngarasa hina jeung alim tapi mutakabbir muta'alim ilmi itu aya kan alim itu lain alimnya kiai biasa lah itu kan santrina itu ya santrinya santrina we diwalat kawalat bahasana teh teu hargaan we teu hargaan ya naudzubillah ya rezeki seperti itu naudzubillah sing dirasa orang ku Allah ya Allah tapi dari Allah banyak. Nah, Allah mah ada Allah, nu intervensi ka Allah mah. Sajan bagi kieu faktana tetep we kumaha Allah. Tetap kumaha Allah. Kan enggak tahu juga. Tetap aja kita enggak boleh hilang rasa takut ke Allah, enggak boleh. Walaupun siapapun kita, sebenar apapun kita tetap enggak boleh hilang rasa takut. Tetap aja takut. Wong ahli mahabbah aja takut ada. Kan inna Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ya la khaufun itu ya khauf yang dia bikin dia repot dari selain Allah. Kalau khauf ke Allah ya iya terus nggak mungkin wali Allah itu nggak takut ke Allah nggak mungkin. Jadi khauf dari selain Allah, khauf nggak duit, khauf di apa disebut hina, disebut rendah itu enggak takut sakit apa gitu enggak ya. Tapi kalau takut ke Allah ya harus nggak bisa enggak, harus selalu takut kepada Allah. Walaupun orang cinta juga tetap takut ada. Paling enggak takut diambil cinta, takut enggak kena hijab, takut apa? Takut dicabut ya, cintanya dicabut, takut jadi kafir. Naudzubillah. Orang yang nggak merasa takut hatinya itu ada kemungkinan dicabut oleh Allah. Nggak takut hilang nikmat dia itu. Takutnya salah satu syukur iman itu kita harus yakin iman ini dari Allah dan dia takut Allah nyabut iman kita.
Akang itu paling takut dulu, takut Allah mencabut rasa cinta dari hati Yai ke Akang. Takut Akang. Akang minta ke Allah, ya Allah, guruku sudah cinta sama aku ya Allah. Jangan sampai kau hilangkan rasa cinta itu. Akang minta ke Allah seperti itu, minta. Munajat terus, munajat. Ngeri Akang kalau sampai Yai itu, makanya Akang dengar kalau Sukabumi, oh hati seneng gitu. Kalau denger ingin pengen Yai itu nyebut nama saya tuh pengen banget. Kalau ketika disebut nama saya, senang sekali. Buat Yai nggak lupa. Gitu. Udah gitu, ya gitu. Ya alhamdulillah ya. Sampai Yai meninggal ya alhamdulillah. Ya sampai sekarang saya masih dalam posisi itu. Yai sudah nggak ada ya rasa takut itu nggak saya cabut. Yai sudah nggak ada. Ya tetap sama saya takut dicabut tuh masih saya tanamkan di hati itu masih. Makanya sampai sekarang kan saya masih bolak-balik ke Malang. Yai sudah nggak ada, ya masih bolak-balik. Malang lagi. Ya saya itu gitu. Kan kita harus sopan santun ya. Mudah-mudahan dikasih rezeki sama Allah ya, dibuka hati. Nikmatani ma kharaja maujudun anhuma. Nikmatani dua nikmat ma kharaja tidak keluar apa maujudun yang ada anhuma dari nikmatani. Wala budda lan misli kulli mukawanin dari setiap makhluk minhuma dari dua nikmat, hiji nikmatul ijad, nikmat diciptakan, wa nikmatul imdad, nah nikmat kasih pertolongan. Nikmatul ijad wa nikmatul imdad. Eta nikmatani dua nikmat lazimatani anu tuluy-tuluy dua nana likulli mukawan mani saban-saban makhluk maujudin anu aya liannahu karena ieu mukawan bidatihi dina datna eta mukawan ma'dun mun teu aya mutalasin hancur sirna. Panimatul ijad nikmat ijad ngayakeun azalat ngahilangkeun eta nikmat al adama ing eueuh asabiqo anu tiheula walau la dzalik lamun ta eta nikmat ijad lam yazal eureun-eureun eta si mukawan eta makduman eueuh wa nikmatul imdad nikmat imdad azalat ngahilangkeun al adama kana eueuh allahiqo anu tihareup walau la dzalik lamun teu kitu la tarasa hancur wapana hancur. Jadi nikmat ijad mah tina eueuh kana aya, nikmat imdad mah tetep aya. Aya ulang kiri, nikmat ijad mah tina eueuh kana aya, nikmat imdad mah tetep dina aya. Sabab kan geus aya teh mungkin eueuh teu? Mungkin eueuh tah, tapi kalau dijaga aja tetep aya berarti eta teh disebutna imdad. Naon cenah? Si orang diberi matahari asana eueuh aya. Matahari asana aya eueuh. Aya, ayeuna aya eueuh. Ayeuna tetep aya tetep atau geus eueuh. Tetep aya tah ayeuna teh sebutan nikmat imdad. Kabeh ge seperti itu, imdad. Wa qala sayyidi Abu Ma'yan Muhammadyan al-haq la yasamus tabdin al-haq ari Allah Ta'ala eta laisa mus tabdin dat kang ngadohirkeun al-haq Ta'ala mustabdin nya al-haq Ta'ala mustabdin anu ngadohirkeun wal wujud ari wujud eta mustamid anu tuluy-tuluy anu wujud teh mustamidun istamadda nu nyokotnya nu nyokot wal madah ari madah eta min ainil wujud tina dat wujud wal falau in qataat al madah lamun madah na hilang in hadama hancur awal wujud. Jadi madah itu tina ain wujud mun madahna eueuh berarti wujudna eueuh. Min ainil wujud kalau in qataat al madah mun madahna eueuh in hadamal wujud wa hada ieu teh tautiatun nya itu
nyusulnya nyusul lima barang ya yuridu ngarepkeun ieu mualif bayanah minal faqridati tina faqridati alil abdi kana hamba. Jadi lamun urang teu dibere teu naon jadi wujud ieu nyokot tina hak tina ayana al wujud al hak. Nah, antara wujud jeung hak itu tengah-tengah itu aya madah. Madah tuh nyambungkeun antara wujud jeung hak. Ya, antara nyambungkeun wujud jeung hak lamun dia madah eueuh. Mun madah eueuh berarti wujudna bakal ari hak mah nya. Nah, wujud hakiki hak mah. Kan ulama berpendapat madah ieu macam-macam ya. Seseueurna ahli hak nyebatkeun di antarana seseueur nyebatkeun adalah Nur Muhammad eta. Sana tina Nur Muhammad. Itu saura sebagian ahli kasab bahwa itu aya wujud, aya maujud. Aya wujud, aya maujud. Ari wujud mah itu teu aya pokona wujud we al-haq tadi. Ari maujud mah itu sabada wujud. Jadi tina wujud teh aya maujud. Wujud jeung maujud teh eta tak keneh. Siga kamari siki jagong jeung jagong. Jagong itu ketika manehna sebagai jagong, manehna luak liuk, oh itu daun jagong. Oh, itu akar jagong. Oh, itu tangkal jagong. Oh, iya bungkus jagong, cek jagong teh. Urang adalah bagian kecil daripada jagong itu. Nah, asalnya seperti itu. Ketika dia mau bertransformasi, dirizkikan oleh Allah untuk bertransformasi, dipecahlah si hiji jagong tadi, diasupkeun kana botol, ya, terus disimpan dina abu geus sekian lama, terus manehna diasupkeun kana liang, terus tumbuhlah ya akar, tumbuhlah tangkai, lalu buahanlah. Baru dia udah itu tahu, oh ternyata tangkal jagong ya saya, akar jagong ya saya, daun jagong ya saya, semi nanya ge saya, naonnya kabeh ge saya. Ketika sudah nah itu antara wujud jeung maujud. Ya eta keneh, ada wujud eta maujud eta karena hakikat mah la maujuda illallah. La maujuda illallah. Itu. Tapi syarat mau dirizkikan oleh Allah bertransformasi baru tahu gitu. Lamun tidak bertransformasi mah moal nyaho anggar we itu akar, ieu tangkal, ieu daun, ieu moal nyaho. Da tidak mau bertransformasi manehna. Tidak mau diasupkeun kana liang, tidak mau dipuuh ya. Tidak mau disimpan dalam botol, jadi binihnya. Namun daek bertransformasi mah bakal nyaho bahwa nu tadi kabeh teh manehna kabeh ge gitu. Paham teu? Nya moal mun dilalakonkeun he jagong. Ya ka sabutiran jagongna teh. Sebenarnya kabeh itu maneh. Luar ti maneh. Wah, di mana? Jauh atuh saya mah ieu tah. Itu mah sararea. Di mana maksud saya? Mau ngerti, mau percaya. Nah, ketika dia dipaksa bertransformasi baru dia tahu, oh iya. Ternyata itu saya, semuanya nggak ada luar saya. Tina akar ya saya, tina daun ya saya gitu. Wujud maujud. Nah, pahamnya? Nah. Jadi lamun cek si Arjuna temanya, si Arjuna tuh, oh saya kan Arjuna, saya kan Raja Arjuna gitu, ya kan Arjuna, saya ti Pandawa saya, nah, ya maneh kan cepot, maneh Dawala, mana ya beda mana yang saya gitu. Tapi kalau dia sudah bertransformasi, sudah ngerti bahwa dia itu
Tidak ada fakta dia peran Arjuna. Yang dia omongkan itu ya omongan dalang. Yang dia pikirkan ya pikiran dalang. Yang dia gerakan adalah gerakan dalang. Semuanya nggak ada kadang-kadang. Maka dia nggak tahu apa bedanya dia dengan si Cepot. Ya sama lah si Cepot dengan saya, apa bedanya? Kan dia cuma peran Arjuna. Si Gareng ya peran Gareng, nggak ada apa, nggak ada. Jadi maka dia akan mengatakan bahwa Gareng dan saya adalah sama, nggak ada beda. Cuma peran saja, dia berperan sebagai Gareng, saya berperan sebagai Arjuna. Ketika sudah mau bertransformasi, sudah kelihatan, sudah apa namanya? Sudah orang itu katakan sudah bisa kasyaf gitu ya. Sudah bisa pana gitu. Rizian pana. Kan tahu nggak ada apa-apa. Jadi anak, kata anak itu ya hijab. Anak. Sebenarnya apa kata anak, huwa ya. Ya sama-sama saja, nggak ada beda. Hijab anak itu ya hijab. Huwa ya hijab. Ada, ya, ada istilah dari ahli sufi itu idazala anak lalaha man anak. Kalau anak yang kamu ada itu hilang, maka anak yang asli akan muncul gitu. Kalau kamu anak kamu ya masih ngotot, saya ada anak, iya ini anak, maka anak yang asli yang akan pernah muncul. Itulah perlunya riado. Ya. Perlu riado, perlu punya guru, ya, perlu serius. Insya Allah ya. Saya sidik dikir sing sungguhan. Apa? Sungguhan. Ya, saho. Ya, terus mudah minta ke Allah. Ya, doruroh. Ya, repot. Ini wa iyali do. Ifah pasikoh munafikoh. Muntar. Doa Abu Yazid. Robi abhimni. Angka fayunila. Abhamu angka illa. Itu terus. Gitu terus. Mudah-mudahan dibuka ku Allah. Ya. Buka ku Allah. An'ama alika awalan bil ijad. An'ama alika, an'ama masihan nikmat Allah awal alaika ke anjeun awalan dina kawitan bil ijadi kalawan nyiptakeun wasania bil ijadi wasanian langkah kedua next step sanian teh bitawalil imdad kalawan ya gitu naon tuluy-tuluy pertolongan tuluy-tuluy pitulung. Hada ari ieu teh ahadu juz'iyatil kuliah salah sahiji juz'iyah tina kuliah al mutaqaddimah anu ti heula. Wa huwa ari eta ahad teh wujuduka wujud sira wa wadawa wujudika jeung langgeng wujud anjeun. Wa mimma la yambagi ayatago pala anhu. Jeung tina perkara anu teu meunang dipohokeun tina eta mak min anwai hadal jinsi tina ieu jenis teh nikmatu ijadil iman. Nah ieu nu penting namanya nikmatu ijadil iman, nikmat di damelna iman. Wa mahabbati taati jeung nikmat cinta kana taat fi qalbik dina hati anjeun. Wa imdaduhuma jeung nulungana ieu itu ijadul iman jeung mahabbatut taat. Wa kadzalika nya kitu keneh nikmat karohatul kufri benci kekufuran wal maksiati benci maksiat. Fa inna dzalika takaroha teh minan ni'amil azimah tina nikmat gede allati la madkhala anu taya jalan lil abdi ka hamba piha nya ni'am. Wala lahu wasilatun teu aya wasilah ilaiha kana eta nikmat. Walaula tawalallah ta'ala lahu lamun lain ya. Ngurusna Allah ka manehna bi taynikan nikmatayan kana eta dua nikmat fil qismain dina dua bagian lataha pidul mati dolalat bakal bingung ya, bingung dina poekna sasar. Mun eueuh iman urang teu dibere iman ya. Teu dibere teu seneng kufur ku Allah. Orang bakal bingung orang teu didamel nikmat iman ku Allah. Wa goroko bakal titeuleum pi biharil juhalat dina kabodohan nu sacara laut. Faqad nabahallahu azza wa jalla
geus ngelingan Allah azza wajal al hadal ni tapi kitabil karim dina Al-Qur'an faqala azza min qail walakinnallaha habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rasyidun.